الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله والله أكبر مangga waosna dikosokan. Ayo anak-anak santri cepat masuk ke masjid. Anak-anak santri yang ada di luar masjid, ayo semua masuk ke masjid cepat, tidak boleh tertinggal, tidak boleh terlambat. Mangga Al-Qur'an dibuka. A'udzu billahi as-sami'il 'alim minasy syaithanir rajim. Rabbi a'udzu bika min hamazatis syayatin. Wa a'udzu bika Rabbi ayin yahdurun. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Rabbi اغفر لي ولوالدي وللمسلمين. آمين. استجب رب العالمين. Dibuka Al-Quran surat Ar-Ra'd ayat 27. Surat Ar-Ra'd ayat 27. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه إِنَّ اللَّهَ يُضِلُّ مَن يَشَاءُ وَيَهْدِي إِلَيْهِ مَن أَنَابَ الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب الذين آمنوا وعملوا الصالحات طوبى لهم وحسن مآب كذلك أرسلناك في أمة قد خلت من قبلها أمم لتتلو عليهم لتتلو عليهم الذي أوحينا إليك وهم يكفرون بالرحمن عليه توكلت وإليه متاب ولو أن قرآنا سيرت به الجبال أو قط قطعت به الأرض أو كلم به الموتى
bal lillahil amru jami'a. أَفَلَمْ يَيْأَسِ الَّذِينَ آمَنُوا أَنْ لَوْ يَشَاءُ اللَّهُ لَهَدَى النَّاسَ جَمِيعًا. ولا يزال الذين كفروا تصيبهم بما صنعوا قارعة أو تحل قريبا. تحل قريبا من دارهم حتى يأتي وعد الله. الله لا يخلف الميعاد. صدق الله مولانا العظيم وبلغ رسول الحبيب الكريم ونحن على ما قال خالقنا ورازقنا من الشاهدين الشاكرين بقلب سليم ونستغفر الله الحي القيوم. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وآناء النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسد لساني واهد قلبي وسد لساني واهد قلبي وسد لساني واهد قلبي بحق القرآن العظيم والرسول الكريم. ربنا فعنا بما علمتنا رب علمنا الذي ينفعنا
يا قيوم فلا يفوت شيء من علمه ولا يعود يا مبدع البدائع لم يبقي في إنشائها عونا من خلقه اللهم إنا نسألك فهم النبيين وإذا المرسلين اللهم أغننا بالعلم وزينا بالعلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية برحمتك يا أرحم الراحمين وإذا جاءتهم آية قالوا لن نؤمن حتى نؤتى مثل ما أوتي رسول الله اللهم من الذي دعاك فلم تجبه ومن الذي استجارك فلم تجره ومن الذي سألك فلم تعطه ومن الذي استعان بك فلم تعنه ومن الذي توكل عليك فلم تفه يا غوثاه يا غوثاه يا غوثاه بك أستغيث وأغثني يا مغيث وأدني هداية من عندك وقضي حوائجنا واشفي مرضانا وقضي ديوننا واغفرنا ولآبائنا ولأمهاتنا برحمتك يا أرحم الراحمين الله أعلم حيث يجعل رسالته نويت تعلما وتعليما وتذكرا والتذكير والنفع والاندفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم والدعاء إلى الهدى والدلالة على وحسن الخاتمة مع اللطف والعافية وصلاح العاقبة جملة نيات ناجي سدايانا تجد كدابل سدايانا doa ganjaran akhirat kercawisan di luniat kabadan no ayadi awak batur fadat islam lima niat natapkan agama islam genap syukur kana kaniamatan badan tujuh syukur kana kawarasan akal Kajit ya Hanap. Kedua, oh. Mangga dibuka kitabna Dom Buya halaman 18 jajaran kedua tiluhur. Bismillahirrahmanirrahim. Wa liqasi syaribi wa tasrihil lihah
izalatin zufra wa ibtan fa'ala wa liqasi syaribi wa tasrihil liha wa izalatin zufra wa ibtan fa'ala wa liqas sisharibi wa tasrihil liha wa izalatin zufra wa ibtan fa'ala ngadaung kumis jang meresan kana janggotna kukuna dikeretan ngalengitken bulu cangkelang adaung kumis jang meresan kana janggotna kukuna dikeretan halangit ken bulu cangkelang adaung kumis jang meresan kana batna kokona di keretan halangitken bulu cangkelawa izalatir rikhil kariyati wal wasah wa malabisin makruhatin fatakamala wa izalatir rikhil kariyati wal wasakh wa malabisin makruhatin fatakamala wa izal latir rihil karihati wal wasakh wa malabisin makruhatin fatakamala ngalangit ken angsa anu barau rajang daki pakaian nu makro ditinggal milih nu aula ngalangit kenang seano barau rajang daki pakaian nu makro ditinggal wa kadza jitina balil madahiki laziman wa kadza kaiksaran mizahan zaila wa kadza jitina balil madahiki laziman wa kadha kaiksaran mizahan zaila wa kadha jtinabanil madahiki laziman wa kadha kaiksaran mizahan zaila fan gitu deinga jauhan pan kita deinga jauhan caca lah katakan
jeng nyingkiran lobaku goyano matak balapon kita deinga jauhan cacalatakan jeng nyingkiran lobaku goyano matak balapon kita deinga jauhan cacalat wal ya zaran ujban riyaan wal hasan wal itiqara li ghairihi bil i'tila wa ya zaran ujban riyaan wal hasan wal ihtiqara li ghairihi bil i'tila wal ya zaran ujban riyaan wal hasan wal ihtiqara li ghairihi bil i'tila yang kodok cagar pisan ujub ria jeng hasud jeng ahinakan kanulian rasana unggula jeng kodok cagar pisan ujub ria jeng hasud jeng ahinakan kanulian rasana unggula jeng kodok cagar fisan ujud ria jeng hasud jeng ahinakan kanulian rasana unggula wasta minil masura min zikri du'a wa kadzaka tasbihun wa tahlilun jala wasta minil masura min zikri du'a wa kadzaka tasbihun wa tahlilun jala wasta min zikri du'a wa kadzaka tasbihun wa tahlilun jala Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa alihi duikana wasta'milil ma'thura cirian kanggo pangawasan anjing hanca nadzam kita buya wasta'milil ma'thura najengkeun kana tafsir Jalalain. Dibuka kitab tafsir Jalalain surat As-Saff ayat 8. Surat As-Saff ayat 8. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ma'nana ila akhirih wallahu a'lam. Ma'nana ila akhirih wallahu a'lam. Huwa. Huwa. Ariman tanna Gusti Allah. Ariman tanna Gusti Allah. Huwa ariman tanna Gusti Allah. Alladzi atadzat anu. Alladzi atadzat anu. Alladzi atadzat anu. Arsala.
arsala parantos mutus mantena alladhi parantos mutus mantena alladhi arsala parantos mutus mantena alladhi rasulahu rasulahu karasulna mantena alladhi karasulna mantena alladhi rasulahu karasulna mantena alladhi bilhuda bilhuda kalawan pituduh kalawan pituduh bilhuda kalawan pituduh wadinil haqqi jeung agama anu bener jeung agama anu bener wadinil haqqi jeung agama anu bener liyudhirahu pikeun ngunggulkeun pikeun ngunggulkeun eta alladzi kana eta dinul haq kana eta dinul haq liyudhirahu pikeun ngunggulkeun mantana alladzi kana eta dinul haq yu'liyahu tegasna ngaluhurkeun tegasna ngaluhurkeun mantana alladzi kana eta dinul haq kana eta dinul haq yu'liyahu tegasna ngaluhurkeun mantana alladzi kana eta dinul haq aladdini ngabawah kasapira ngabawah kana agama ngabawah kana agama aladdini ngabawah kana agama kullihi tegesna sakabehna eta agama tegesna sakabehna eta agama kullihi tegesna sakabehna eta agama jami'il adiyani tegesna sakabeh sapirang-pirang agama tegesna sakabeh sapirang-pirang agama jami'il adiyani tegesna sakabeh sapirang-pirang agama al-mukhalifati anu nyulayaan al-mukhalafati anu nyulayaan lahu kana eta dinul haq kana eta dinul haq lahu kana eta dinul haq walau kariha jeung sok sanajan mikangewa walau kariha jeung sok sanajan mikangewa saha al musyrikuna jalma jalma musyrik saha al musyrikuna jalma musyrik zalika kana itu mazkur ya ayyuhalladzina ingat sapirang-pirang anu ya ayyuhalladzina ingat sapirang-pirang anu amanu iman maranehna hal adullukum naharek nuduken kami kamarane hal adullukum ala tijaratin kana perdagangan ala tijaratin tungjikum anu nyalametkeun eta perdagangan kamarane tungjikum anu nyalametkeun eta perdagangan kamarane bitakhfifi macana kalawan ditakhfifkeun watashdidi jeung ditashdidkeun min azabin tina siksaan alimin anu pohara nyerina alimin anu pohara nyelina.
Mu'limin. Mu'limin. Tegesna anu nganyerikeun. Tegesna anu nganyerikeun. Mu'limin tegesna anu nganyerikeun. Faka'annahum. Faka'annahum. Maka seolah-olah maranehna jalma-jalma nu ariman. Maka seolah-olah maranehna jalma-jalma anu ariman. Faka'annahum. Maka seolah-olah maranehna jalma-jalma anu ariman. Qalu. Qalu. Eta ngomong maranehna anu ariman. Eta ngomong maranehna anu ariman. Qalu. Eta ngomong maranehna anu ariman. Omonganana. Omonganana. Naam. Naam. Kantenan bae. Kantenan bae. Omonganana. Naam. Kantenan bae. Faqala. Faqala. Maka ngadawuh Gusti Allah. Maka ngadawuh Gusti Allah. Faqala. Maka ngadawuh Gusti Allah. Dauhanana. Dauhanana. Tu'minuna. Tu'minuna. Nyaeta iman marane. Nyaeta iman marane. Dauhanana. Tu'minuna. Nyaeta iman marane. Kadumuna. Kadumuna. Tegesna. Tegesna. Ngadawamkeun marane. Ngadawamkeun marane. Tadumuna. Tegesna. Ngadawamkeun marane. Alal imani. Alal imani. Kana iman. Kana iman. Alal imani. Kana iman. Billahi. Billahi. Ka Gusti Allah. Ka Gusti Allah. Billahi. Ka Gusti Allah. Wa rasulihi. Wa rasulihi. Jeung ka rasulna Allah. Jeung ka rasulna Allah. Wa rasulihi. Jeung ka rasulna Allah. Watujahiduna. Watujahiduna. Jeung berjuang marane. Jeung berjuang marane. Watujahiduna. Jeung berjuang marane. Fisabilillahi. Fisabilillahi. Dina jalan Allah. Dina jalan Allah. Fisabilillahi. Dina jalan Allah. Di amwalikum. Di amwalikum. Ku harta-harta marane. Ku harta-harta marane. Biamwalikum. Ku harta-harta marane. Wa angfusikum. Wa angfusikum. Yang ku diri-diri marane. Yang ku diri-diri marane. Wa angfusikum. Yang ku diri-diri marane. Zalikum. Zalikum. Hari itu. Hari itu. Zalikum. Hari itu. Tegesna iman ka Allah jeung ka Rasulna. Tegesna ka iman ka Allah sareng Rasulna. Dalikum hari itu tegesna iman ka Allah sareng Rasulna. Jeung berjuang. Jeung berjuang. Dina jalan Allah. Dina jalan Allah. Ku harta-harta marane. Ku harta-harta marane. Jeung ku jiwa-jiwa marane. Jeung ku jiwa-jiwa marane. Jeung berjuang di jalan Allah. Ku harta-harta marane. Jeung ku jiwa-jiwa marane. Khairun. Khairun. Eta anu leuwih alus. Eta anu leuwih alus. Khairun. Eta anu leuwih alus. Lakumpikeun marane. Lakumpikeun marane. Lakumpikeun marane. Ingkungtum. Ingkungtum. Lamun aya marane. Lamun aya marane. Ingkungtum. Lamun aya marane. Ta'lamuna. Ta'lamuna. Eta nyaho marane. Eta nyaho marane. Ta'lamuna. Eta nyaho marane. Annahu. Annahu. Kanasa nyanyana eta zalikum. Kanasa nyanyana eta zalikum. Annahu kanasa nyanyana eta zalikum. Khairun. Khairun. Eta anu leuwih alus. Eta anu leuwih alus. Khairun. Eta anu leuwih alus. Lakum pikeun marane. Lakum pikeun marane. Lakum pikeun marane. Fa'aluhu. Fa'aluhu. Maka kudu migawe marane. Maka kudu migawe marane. Fa'aluhu. Maka kudu migawe marane. Kana eta zalikum. Kana eta zalikum. Kana eta zalikum. Yaghfir. Yaghfir. Maka ngahampura. Maka ngahampura. Gusti Allah. Gusti Allah. Yaghfir. Maka ngahampura. Gusti Allah. Jawab.
jawabu syartin. Jawabu syartin. Adilah fadiyaghfir. Eta jadi jawab syarat. Jawabu syartin. Adilah fadiyaghfir. Eta jadi jawab syarat. Muqaddarin. Anu dikira-kirakan. Muqaddarin. Anu dikira-kirakan. Ai ing taf'aluhu. Maka hu. Ai ing taf'aluhu. Tegas na lamun migawe marane. Kana eta zalikum. Ai ing taf'aluhu. Tegas na lamun migawe marane. Kana eta zalikum. Tegas na. Tetep renggenek dina ngimankeun ka Allah jeung Rasulna. Tetep renggenek ngimankeun ka Allah jeung Rasulna. Jeung berjuang di jalan Allah. Ku harta marane jeung jiwa marane. Tegasna tetep renggenek dina ngimankeun ka Allah jeung Rasulna. Jeung berjuang di jalan Allah ku harta marane jeung ku jiwa marane. Ya ghafir. Maka ngahampura Gusti Allah. Ya ghafir maka ngahampura Gusti Allah. Lakum kamarane. Dunubakum. Kana dosa-dosa marane. Dunubakum kana dosa-dosa marane. Wayudkhilkum yang bakal ngalebetkeun mantenna Gusti Allah kamarane. Wayudkhilkum yang bakal ngalebetkeun mantenna Gusti Allah kamarane. Jannatin. Kana sapirang-pirang sawarga. Jannatin. Kana sapirang-pirang sawarga. Tajri anu ngalir. Ing tahtiha. Tihana pun eta sawarga. Ing tahtiha. Naon al anharu. Sapirang-pirang walungan. Naon al anharu. Sapirang-pirang walungan. Wa masakina. Jeung sapirang-pirang tempat. Wa masakina. Tayyibatan. Anu indah. Tayyibatan. Di jannati adnin. Di sapirang-pirang surga kalanggengan. Di jannati adnin. Iqamatin. Tegesna matuh. Zalika. Hari itu dihampura dosa jeung diasupkeun ka surga. Zalika. Hari itu dihampura dosa jeung diasupkeun ka surga. Al-fauzu. Eta kaberuntungan. Al-fauzu. Eta kaberuntungan. Al-azimu. Anu pohara agungna. Al-azimu. Anu pohara agungna. Wallahu a'lam bishawab. Wa ilaihil marji wal ma'ab. Dibuka, dilanjut kitab Ihya Ulumuddin. Juz 4 halaman 3. Baris kasabaraha. Sabaraha ibu? 12 dari atas. Oh, buka yang pegang kitab Ihya dibuka. Halaman 3 baris ke-12 dari atas.
Ar-Ruknul Awal. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-Imamul Ghazali Radiyallahu anhu Wa nafa'ana bihi Wa bi'ulumihi Wa bi barakatihi Fid daraini Amin. Ila an qala Ar-Ruknul Awwalu Ari Rukun Anukahiji Ar-Ruknul Awwalu Fi Nafsi Taubati Eta tetap dina zatna taubat Eta tetap dina nerangkeun zatna taubat Fi nafsi taubati Eta tetap dina nerangkeun zatna taubat Wa fihi Jeung eta tetap dina rukun anu kahiji Wa fihi jeung eta tetap dina rukun anu kahiji Usulun Ari sapirang-pirang pasal Fusulun Arba'atun Anu opat Arba'atun Bayanu haqiqati taubati Ari iya Eta nerangke Hakikatna tobat Bayanu haqiqati taubati Ari iya eta nerangke Hakikatna tobat Wahaddiha Jeung pelanggaran tobat Wahaddiha jeung pelanggaran tobat I'lam Kanyahokeun ku anjeun I'lam kanyahokeun ku anjeun Annat taubata Kanasanya nyana tobat Annat taubata Ibaratun Eta hiji ibarat An maknan Tina hiji makna An maknan Yang tazimu Anu ngaruntui eta makna Yang tazimu Wayal ta'imu Jeung nyusun eta makna Wayal ta'imu Min salasati umurin Tina tilu pirang-pirang perkara Tina tilu sapirang-pirang perkara Murattabatin Anu disusun Murattabatin Ilmin Tegasna hiji ilmu Ilmin Wahalin Jeung kadua kaayaan hate Wahalin jeung kadua kaayaan hate Wa fi'alin Jeung katilu pagawean Wa fi'alin jeung katilu pagawean Wal ilmu
al ilmu, maka ari ilmu, maka ari ilmu, fal ilmu, maka ari ilmu, al awalu, al awalu, eta anu kahiji, eta anu kahiji, al awalu, eta anu kahiji, wal halu, wal halu, jeung ari tingkah anak, jeung ari kalakuan ati, jeung ari kalakuan ati, wal halu jeung ari kalakuan ati, asani, asani, eta anu kadua, eta anu kadua, asani, eta anu kadua, wal fi'lu, wal fi'lu, jeung ari pagawean, jeung ari pagawean, wal fi'lu jeung ari pagawean, asalisu, asalisu, eta anu katilu, eta anu katilu, asalisu, eta anu katilu, wal awalu, wal awalu, jeung ari anu kahiji, jeung ari anu kahiji, wal awalu jeung ari anu kahiji, mujibun, mujibun, eta anu nyababkeun, eta anu nyababkeun, mujibun, eta anu nyababkeun, lisani, lisani, anu kadua, anu kadua, lisani, anu kadua, wasani, wasani, jeung ari anu kadua, jeung ari anu kadua, wasani jeung ari anu kadua, mujibun, mujibun, eta anu nyababkeun, eta anu nyababkeun, mujibun, eta anu nyababkeun, lisalisi, lisalisi, anu katilu, anu katilu, lisalisi, anu katilu, ijaban, ijaban, kalawan nyababkeun, kalawan nyababkeun, ijaban, kalawan nyababkeun, iqtadahu, iqtadahu, anu natapkeun kana eta ijab, anu natapkeun kana eta ijab, iqtadahu, anu natapkeun kana eta ijab, naon, naon, ittiradu sunnatillahi, ittiradu sunnatillahi, berjalana, berjalana, sunnatullah, sunnatullah, naon, ittiradu sunnatillahi, berjalana, sunnatullah, bil mulki, fil mulki, di alam mulki, di alam mulki, fil mulki, di alam mulki, wal malakuti, wal malakuti, yang di alam malakut, yang di alam malakut, wal malakuti, yang di alam malakut, amal ilmu, amal ilmu, anapon arikanya ho, anapon arikanya ho, amal ilmu, anapon arikanya ho, fahuwa, fahuwa, eta maka ari itu ilmu, eta maka ari itu ilmu, fahuwa, eta maka ari itu ilmu, ma'rifatu, ma'rifatu, azmi dararid dhunubi, azmi dararid dhunubi, eta nganyahokeun, eta nganyahokeun, kana pohara gedena, kana pohara gedena, bahayana, bahayana, pirang-pirang dosa, pirang-pirang dosa, ma'rifatu azmi dararid dhunubi, eta nganyahokeun kana gede poharana bahayana sapirang-pirang dosa, wa kauniha, wa kauniha, jeung ayana eta dosa, jeung ayana eta dosa, wa kauniha jeung ayana eta dosa, hijaban, hijaban, eta jadi hahalang, eta jadi hahalang, hijaban, eta jadi hahalang, bainal abdi, bainal abdi, di antara hamba, di antara hamba, bainal abdi, di antara hamba, wa baina kulli mahbubin, wa baina kulli mahbubin, yang di antara saban-saban anu dipika cinta, yang di antara saban-saban anu dipika cinta, wa baina kulli mahbubin, yang di antara saban-saban anu dipika cinta, wallahu a'lam bissawab, ilaihil marji' wal ma'ab. Lanjut kitab Nasaihuddiniyah.
halaman 78 baris kelima dari atas. Halaman 78 baris kelima dari atas. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-Imamul Haddad. Qala al-Imamul Haddad. Radiyallahu anhu. Radiyallahu anhu. Wa nafa'ana bihi. Wa nafa'ana bihi. Wa bi'ulumihi. Wa bi'ulumihi. Wa bi'barakatihi. Wa bi'barakatihi. Iddaraini. Iddaraini. Amin. Amin. Ila an qala, la an qala, wa ammal udhunu, wa ammal udhunu, yang anapon ari cepil, yang anapon ari cepil, wa ammal udhunu, yang anapon ari cepil, bahia, bahia, eta maka ari eta cepil, eta maka ari eta cepil, fahia eta maka ari eta cepil, min a'zamin ni'am amin min azamin ni'ami eta tata dina saware anu panggedena dina pirang-pirang kanikmatan min azamin ni'ami eta tata dina saware sapirang anu panggedena dina sapirang-pirang kanikmatan aidon deui Waqad khuliqat jeung teman-teman geus diciptakeun eta cepil. Jeung teman-teman geus diciptakeun eta cepil. Waqad khuliqat jeung teman-teman geus diciptakeun eta cepil. Lil abdi Pikeun hamba lil abdi pikeun hamba. Liastami'a sangkan ngadengekeun eta hamba. Sangkan ngadengikeun eta hamba. Liastami'a sangkan ngadengikeun eta hamba. Biha ku eta cepil biha ku eta cepil. Kalama rabbihi Kana dauhan pangerana eta hamba Kalama rabbihi Wa sunnata nabiyihi Jeung kana sunnah nabina eta hamba Wa sunnata nabiyihi Jeung kana sunnah nabina eta hamba Wa kalamal ulama'i Jeung kana dawuhan ulama Wa kalamal ulama'i Wal hukama'i Jeung dawuhan sapirang-pirang ahli hikmah Wal hukama'i Jeung dawuhan sapirang-pirang ahli hikmah Tegesna Jalma-jalma anu pinuh ku ilmu anu manfaat Tegesna jalma-jalma anu pinuh ku ilmu anu manfaat Min salihi ibadillahi Di sapirang-pirang anu soleh Di hamba-hamba Allah Min salihi ibadillahi Di sapirang-pirang anu soleh Di sapirang-pirang hamba Allah Fayastafidu Maka ngalapaeda eta hamba Fayastafidu Idzalika Ku itu ngadengikeun Dauhan pangeran Sarang sunnah nabi Sarang cariosan para ulama Bidzalika kana itu Ku itu
ku itu ngadaukeun dawuhan Pangeran sunah Nabi sarang dawuhan para ulama. Suluka sabili mardhatillahi Kana ngambah Jalan karidoan Allah Suluka sabili mardhatillahi Kana ngambah jalan karidoan Allah. Wayantafi'u Jeung ngalap manfaat Eta jalma Wayang tafi'u jeung ngalap manfaat Eta jalma Biha ku itu celina Bima asyihi Dina kahirupanana eta jalma Bima asyihi dina kahirupanana eta jalma Alladhi anu Yasta'inu Ngagunakeun eta jalma Yasta'inu ngagunakeun eta jalma Bihi ku eta alladhi Ala ma'adihi Kana pangbalikanana eta jalma Ala ma'adihi kana pangbalikanana eta jalma Ani ngamaksud kaula Al-udhuna Kana celina Al-udhuna kana celina Fa'in asgo Maka lamun ngabandungan si jalma Fa'in asgo maka lamun ngabandungan si jalma Biha ku eta celina Ilastima'ima Kana ngadengekeun perkara Ilastima'ima Haroma Anu geus ngaharamkeun Haroma Saha Allahu Gusti Allah Saha Allahu Gusti Allah Alaihi Kana eta perkara Alaihi kana eta perkara Min kizbin Nyatana bohong Min kizbin nyatana bohong Wagibatin Jengupat Wagibatin jengupat Wakalamin kobihin Jeng caritaan anu goreng Wakalamin kobihin Wakad kafaro Maka teman-teman geus kufur eta jalma Wakad kafaro An-ni'mata Kana eta nikmat cepil An-ni'mata kana eta nikmat cepil Walam yashkurha Jeung teu syukur eta jalma Kana eta nikmat cepil Walam yashkurha jeung teu syukur eta jalma kana eta nikmat cepil Karena sanyanya na eta jalma Karena sanyanya na eta jalma Odista malaha Eta teman-teman geus ngagunakeun eta jalma Karena eta cepilna
Kodis tamalaha eta teman-teman geus ngagunakeun eta jalma kana eta capilna. Di ghairi ma. Dinasalian perkara. Fi ghairi ma dinasalian perkara. Kulikot. Anu geus diciptakeun eta cepil. Kulikot anu geus diciptakeun eta cepil. Lahu pikeun eta perkara. Wallahu a'lam bissawab wa ilaihil marji wal ma'ab. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayidina Muhammadin Al-Fatihi lima ughliq wal khatimi lima sabaq, nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri wa miqdaril azim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad salatan ta'dilu jami'a salawati ahli mahabbatik, wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin salaman ya'dilu salamahum. Allahumma ij'alna khairan mimma yadhunnun wa la tu'akhidhna bima yaqulun waghfir lana ma la ya'lamun. Allahumma arzuqna hubbaka wa hubba man ahabbaka wa hubba ma yuqarribuna ila hubbika, waj'al hubbaka ahabba ilayya minal ma'il barid. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Surat As-Saff ayat 9 dan ayat 10, Allah subhanahu wa ta'ala menjelaskan, ya ayyuhalladzina amanu hal adullukum ala tijaratin tungjikum min azabin alim. Wahai sekalian orang-orang yang beriman, apakah ingin aku tunjukkan kepada kalian kepada perniagaan, perdagangan, bisnis. Bisnis ini luar biasa bisnisnya, keuntungannya luar biasa. Bagaimana luar biasanya ini bisnis? Tunjikum min azabin alim. Perdagangan ini dapat menyelamatkan kalian dari azab yang sangat pedih, yang sangat sakit, yang sangat ngeri. Apa perdagangan tersebut? Tu'minuna billahi wa rasulih. Diibaratkan Allah menyodorkan kepada kita sekalian, wahai orang-orang yang beriman, kalau kalian beriman, nah itu kalian akan mendapatkan surga. Kalau kamu mau beli, mau ambil, surga sudah disiapkan oleh Allah. Apa perdagangan tersebut? Tu'minuna billahi wa rasulih. Yang pertama adalah beriman kepada Allah dan Rasulnya, artinya menetap pada keimanan. Orang-orang yang menetap kepada keimanan kepada Allah dan Rasulnya dan kepada yang wajib diimani, mereka Allah siapkan surganya Allah dan ampunannya Allah. Mereka akan mendapatkan keselamatan dari Allah dari azab Allah subhanahu wa ta'ala. Yang pertama, beriman kepada Allah dan beriman kepada Rasulnya Allah subhanahu wa ta'ala. Kemudian wa tujahiduna fi sabilillah. Yang kedua, berjuang kalian pada jalan Allah. Dengan apa perjuangan tersebut? Bi amwalikum, dengan harta-harta kalian. Ya. Jadi kita ini yang diamanati harta, gunakan untuk perjuangan. Ya. Perjuangan fi sabilillah. Membantu menyebarkan agama Allah, ya, menyebarkan agama Allah. Jihad fi sabilillah dengan harta-harta kalian, ya. Kalau kita punya harta, kita bantu orang-orang yang sedang ibadah kepada
Allah, fakir miskin kita bantu, anak-anak yatim yang sedang mengaji kita bantu, siapapun mereka, ya, fi sabilillah, di jalan Allah, jalan yang diridhai oleh kita. Punya harta, gunakan, ya, pada perkara yang diridhai oleh Allah subhanahu. Itu nanti apa? Nanti ada jawaban dari Allah. Wa angkusikum, dan dengan diri-diri kalian, berjuangkan, selamatkan diri kalian, berjuang dengan harta dan dengan diri-diri kalian, selamatkan diri kita dari kemaksiatan, jaga dari diri kita dari perbuatan maksiat, ya. Dzalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun, bahwa itu ada lebih baik bagi kalian jika kalian tahu. Apa keuntungannya ketika orang dia terus menetap pada keimanan dan dia terus berjuang melawan hawa nafsunya, ya, melawan apa? Hawa nafsunya. Karena ketika uang kita mau disalurkan ke jalan Allah, itu nafsu melarang. Contoh, orang sodakoh, sodakoh ngagele yang sodakoh tiada kudu merangan heula, perangan heula, sebab dicarek ku hawa, hawa nafsu, bisi orang salah, selamat, itu bisi orang untung, bisi orang menang hampura. Terus, cik, bapak-bapak nusok arudut weh lah, cik, hari orang rek beli udut mikir lah ente, ente ngagele ya weh. Terus tuh, padahal peting-peting hujanan, eta hujan neangan udut, tapi kak neangan payung, neangan baterai, rek beli naon udut. Hari eta kira-kira nak gestang tu jadi ganjaran acan, belum tentu mendapat pahala, tapi memang itu sesuai dengan keinginan hawa, hawa nafsu. Meskipun warungnya jauh, kita paksa. Meskipun harganya mahal, kita paksa. So, kurang udut, contoh sapoe udut sabungkus, berarti ngaluarkan lamun harganya 20.000, 20.000. Oh, sok kurang sodakoh ngapoe ngaluarkan 20.000, sok. Nah, ai udut bisa. Udut mah bisanya. Keur udut mah bi bari cancang tu eta udut derek nyelametkeun tina azab Allah. Leres. Pasti ngelametkeun tina azab Allah. Cantang tu, orang bisa kerja jajan ke restoran 100-100 ribu, ke baso 50 ribu, enggak poe, bisa, bisa lancar, lancar. Tang tu tanya lamat ker orang, cantang tu. Tapi sodakoh, masya Allah, berat nak naker 2000 perak, mikir hela. 2000 perak, mikir hela. Nah, aikar udut demikian hela, bari cantang tu diganjar. Arik sodako sakitu ganjaran gede, kauntungan gede. Bahula dahulu ada orang ahli maksiat, gara-gara dia memberi air kepada seekor anjing, dosa-dosanya diampuni oleh Allah. Masya Allah, orang sodako tema tak dihampura dosa. Ia merecai kasaha. Kagogok seekor anjing. Apalagi kalau kita sodakoh kepada orang yang beriman, apalagi sodakoh kepada yang ngaji, gitu bapak-bapak, ibu-ibu, sok marawa mekel sate koewang sugan, ya nu mah wajahe, aya nu mah susu, aya nu mah kopi, teu naon pek bagikeun ka nu ngaji. Numawa roti, numawa bala-bala, numawa gehu, bawa sodako, matak dihambura dosa geus puguh ganjaranna. Tapi memang tidak sesuai dengan keinginan hawa nafsu, mikir heula. Hayu nu akur jeung kahayang mah teu mikir heula, jeung teu lebar deui. Lebar teu? Teu lebar. Bari cantang tu jadi ganjaran teu lebar. Ngadahar baso uga poe 50.000 teu lebar. Bari cantang tu diganjar, cantang tu jadi kan? Contoh ini lain, ulah ngadahar baso lain. Ima contoh, nafsu itu seperti itu. Ketika kita mau bantu orang fakir miskin, 2000 perak dihese,
ngasupkan kecleng we 2000 perak ke meni. Oke Jumaah sok Jumaah. Sakedeung deui poe Jumaahnya pageto. Sok tah. Mawa rek nu 100.000, rek nu 50, rek nu 20, nu 10, tahun nu 2000. Leres. Abot teu. Abot. Padahal ganjaranna geus jelas. Kauntunganna geus jelas. Lamun harta banda urang dipake ibadah ka Allah. Amin. Karasa. Jelas teu ganjaranna lamun dipake ibadah. Sedekah di jelas ganjaranna? Jelas. Sehingga disabdakan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sab'atun yudhilluhumullah tahta dhilli arsy yauma la dhilla illa dhilluh. Ada 7 golongan manusia nanti ada akhirat, ada dalam naungan Allah, ada dalam jaminan Allah, ada dalam tanggungan Allah. Artinya orang-orang 7 golongan ini diistimewakan oleh Allah. Amin. Hai orang yang diistimewakan duku pangeran ke di akhirat, hayang diistimewakan tah ayat 7 golongan. Yang pertama imamun adil, pemimpin yang adil, pejabat yang adil. Itu kalau adil dia akan menjadi orang-orang yang diistimewakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sok we di dunia orang aya jelma nu biasa, aya jelma anu isti. Leres. Anu biasa dikawal teu? Henteu. Sugan dikawal nu biasa. Nu dikawal mah anu isti. Cik presiden dikawal teu? Kawal, gubernur dikawal, kapolda dikawal. Kunaon sababna? Pandangan manusia ini orang-orang istimewa, pandangan orang-orang dunia memiliki orang-orang istimewa. Nah, nanti di akhirat ada orang-orang yang diistimewakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Siapa mereka? Yang pertama imamun adil, pemimpin pejabat yang adil. Kita doakan ya. Mudah-mudahan para pejabat kita dari mulai Bapak RT sampai Bapak Presiden, mudah-mudahan mereka diberi hidayah oleh Allah Subhanahu wa taala menjadi pemimpin-pemimpin yang adil. Amin ya rabbal alamin. Yang kedua, wasyabun nasyafi taatillah, pemuda yang giat hidupnya di dalam taat kepada Allah. Nah, ini kalian harus beruntung. Kalian harus merasa gembira anak-anak santri. Kalian pemuda-pemuda yang semangat ngaji, semangat wiridan, semangat sholat. Nah ini ya, hidupnya di dalam taat kepada pemuda-pemuda yang hidupnya di dalam taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Mereka menjadi orang-orang yang istimewa nanti di akhirat, di akhiratnya. Amin ya rabbal. Oleh karenanya anak-anak kita yang masih muda, usahakan kita arahkan mereka untuk menjadi pemuda-pemuda yang taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang ketiga yaitu adalah orang warajulun tahabba fillah, warajulani tahabba fillah ijtama alaih. Dua pemuda, dua laki-laki, dua orang yang saling mencintai karena Allah. Karena apa? Dia berpisahnya karena Allah, saling mencintainya bukan karena Allah, bukan karena jabatan, bukan karena uang, bukan karena apa-apa, tapi dia saling mencintai karena Allah. Gitu. Tak urang teh sing boga sobat nu bageur, nu soleh. Naon margina? Mun sobat nu bageur, nu soleh, nalika urang kedul diolo sinaga getol, nalika urang embung ngaji disamper ku manehna supaya ngaji. Itu harus kita punya teman yang soleh, cari teman-teman yang soleh ya, terutama ya kawan yang paling dekat istri atau suami kita. Maka kita kalau ya pemuda-pemuda mencari istri atau pemudi-pemudi mencari suami, cari yang soleh, yang solihah, agar saling mendukung di dalam kebaikan. Karena gitu. Jadi orang di mana boga sobat bager mah, soleh mah, orang rek eureun ngaji teh, dulu diolok, jadi teu eureun ngaji teh. Orang rek doraka, diolok supaya eureun doraka. Nah itu berkah teman yang soleh. Kemudian yang keempatnya, warajulun qalbuhu muta'alliqun bil masajid.
Seorang laki-laki yang hatinya ingat cinta terhadap masjid, ingat wae ka masjid, hayang mersihan masjid, hayang ngamakmurkeun masjid, hayang nguruskeun masjid, hayang sasapu di masjid, hayang ngepel masjid. Tah eta. Ngerti santri-santri, tong kedua, tong berat bersihan masjid, ngepel masjid. Nya bahkan masjid teh sing leuwih bersih tibatan imah urang, sing leuwih wangi tibatan imah urang masjid teh. Nya aya di imah WC-na bararosi, aya masjid kalalotor, tahulah kitu. Ngerti santri-santri? Sopet WC-nya sikat-sikat ya, pakai pengharum. Itu orang-orang yang betul-betul cinta kepada masjid. Dia ingin selalu menghidupkan masjid, memakmurkan masjid, menjaga masjid, membersihkan masjid. Cinta hatinya terhadap masjid. Lain ingat ka imah wae. Geus di imah teh ingat ka mas. Lain geus di masjid imah ingat ka imah wae. Hayu urang keur di masjid ingat ka imah wae atawa keur di masjid di imah ingat ka masjid. Nuju di bumi emot ka mana? Ka masjid. Atawa keur di imah keur di masjid emot ka bumi. Nah, itunya. Kedahna teh hate urang teh ingat terus ka masjid. Aduh, bisi teu aya nu azan. Gitu. Bisi eueuh bisi teu aya nu ngahurungkeun lampu, bisi teu aya anu babersih. Kudu kitu. Muliakan masjid. Yang keempat, yang kelimanya, seorang pemuda yang tidak tergoda oleh perempuan yang haram. Ya, hati-hati nih anak-anak, ya, apalagi pemuda-pemuda, hati-hati. Juga sebaliknya, seorang perempuan tidak tergoda oleh laki-laki yang haram. Hati-hati, jaga matanya, ya, jaga telinganya. Kemudian yang kelima, orang yang sedekah sir. Orang yang sedekah sir, dia akan mendapatkan keistimewaan khusus nanti di akhiratnya. Dia akan dikawal, ditempatkan pada tempat yang istimewa nanti di akhiratnya, ya, pada hari kiamatnya, mendapatkan jaminan khusus dari Allah Subhanahu wa taala. Mereka orang-orang kepanasan, dia tidak kena kepanasan. Mereka orang-orang sibuk, riweuh, ripuh, ya, kehausan, dia tidak terkena haus. Orang-orang lapar, dia tidak. Pokoknya mah istimewa, pokoknya mah, ya, yaitu orang yang sedekah sir, orang yang sedekah samar, ya. Ini keuntungan. Gak jelas kan ya? Keuntungan sedekah teh untungna gede, tapi memang itu hawa nafsu setan melarang kita untuk melaksanakannya. Kunaon? Bisi istimewa ke dia akhirat. Nah, kardos itu. Ayo orang hayang istimewa, hayang biasa-biasa ke daerah. Ah, gitu sok diajar. Sok. Lamun udud bisa 20.000 sapoe, sedekah ge kudu bisa 20.000 sapoe. Gitu kudu teh. Minimal gitu kana nafsu teh. Udud 100.000, sedekah ge kudu 100.000 sapoe. Bisa jajan ke yang baso 50.000, sedekah ge 50.000. Kudu kena gitu. Ya mah ai udud bisa, ai sedekah teu bisa. Ai udud mampu, ai sedekah teu. Taulah dibalik, ya. Ai keur jajan bisa, keur ka mall bisa, keur wisata bisa. Nah, ai keur ngosok non sedekah teu bisa. Nah, kade ulah dibalik. Yang keenamnya adalah orang yang seorang laki-laki yang berzikir kepada Allah menyendiri dan meneteskan air mata. Tujuh golongan ini mendapatkan keistimewaan khusus, jaminan khusus kelak di hari kiamat. Mudah-mudahan kita semua tergolong mereka, kita semua dijadikan orang-orang yang termasuk tujuh golongan manusia yang mendapatkan jaminan khusus dari Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Wallahu alam bisawab. Wa ilal marji wal ma'ab. Rabbana anfa'na bima 'allamtana. مَا نِلْقَى
putri yang sadakara bi wafiqna wa wafiqna tartadi qawlat wa filan karama warzuqil kulla hadalan iman wa akhillat iyaha ulama nuzabil khairi wa nupakul ashar nuzabil khairi wa nupakul ashar rabbana asli lana kulla syuhun wa akhirra birrida minka luyun waqdi anna rab bana kulla duhyun qabla antatina rusulul manun waqfiristur anta akraman satar waqfiristur anta akraman satar wa salatullah itasya mustafa man ilal haqi da'ana wal wafa bi kitabin fihi linasi syifa wa alal alil kirami syurafa wa alal sabil masabil gurar wa alal sabil masabil gurar ya Allah manfaatkan ilmu kami berilah kami jadikan kami orang yang mengerti agama Islam pegangan semua beserta keluarga handai tolan tetangga laki-laki perempuan taufik kekuatan mendapat ridha kata perbuatan berilah kami rizki yang halal teman bertakwa penuh pengertian diberikan semua kebaikan dijauhkan segala kejahatan ya Allah beri kami kedamaian hati penuh dengan kegembiraan hutang-hutang kami engkau bayarkan sebelum ajal datang menjelang dosa-dosa kami engkau ampunkan hanyalah engkau pemberi ampunan salawat dan salam engkau limpahkan pada Nabi pengajar kebenaran pembawa kitab sumber kesembuhan jiwa raga manusia sekalian serta keluarganya yang mulia sahabat lampu terah benderang Allahumma ajalna biudak wa ajalna mimman yusari'u fi ridak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafaka amraka wa hasak wa hasbunallahu wa ni'mal wakil wa la hawla wa la quwata illa billahi al-'aliyyil 'azhim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam alhamdulillahi rabbil alamin.